Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Barudak, kumaha darama? Alhamdulillah, ayeuna urang atos lebet di pangajaran 2021-2022. Tepangge sareng guru, dinten ayeuna urang diajar basa Sunda nyaeta ngeunaan alam sabudeureun urang. Tah, ayeuna urang kitenan alam sabudeureun urang teh dina pupuk pucung anu bari ku ibu ditebangkeun mangga ku hideup didamukeun. Pupuk pucung. Allah nyipta rupa-rupa makhluk hirup, aya tutuhan, aya sasatoan oge, sakabehna marengan hirup manusa. Tutuhan anu dipelak bakal subur lamun dipiara digemuk di hade-hade. Eta jadi tandanin nyaah ka alam. Kitu deui kasato anu dikukut kudu mikanya daek ngurus tutulaten. Mun diraksa tangtu bakal tumarima. Eusi anu aya dina pupuk pucung anu lebih gedung dikawihkeun nyaeta Allah atos nyiptakeun mangrupa-rupa makhluk hirup. Aya sasatoan, aya manusa, aya oge tutuwuhan. Tah sasatoan jeung tutuwuhan diciptakeun pikeun marengan hirup manusa. Manusa kudu bisa miara ngajaga kana sasatoan jeung carana biara ditemuk di hade-hade supaya mere manfaat pikeun urang. Rupina pangajaran dinten ayeuna dicekapkeun dugi ka dieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.